Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Ashhadu an la illallah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. La hawla wa la quwwata illa billah. Amma ba'du, fa ya ibadallah ittaqullah haqqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, al mar'u ma'a man ahabba ilaihi yaumal qiyamah. Wa qala al barjanji fi kitabih, al jannatu wa na'imuha sa'dun liman yusalli wa yusallim wa yubarik alaih. Wa baraza sallallahu alaihi wasallam wadi'an yadayhi alal ardi rafi'an ra'sahu ila as-sama'il 'aliyyah mumiyan bidhalika raf'i ila sudatihi wa wa ulida sallallahu alaihi wasallam nadifan mahtunan maktu'as surri biyadil qudratil ilahiyah tayyiban dahinan makhulatan bikuhlil inayati aina. Kersana pengatur waktu senugus di pihormat al-mukarramun alim ulama, para kiai, para asatid, tokoh agama, mobil khusus sesepuh ya pondok pesantren sareng mengawruhna bersami kusim kuring hormat. Mudah-mudahan ku Allah tetapih-tapih kamuliaanana diparajakeun yuswana sarehat salirana ditebihkeun balaina para rizkina dilancarkeun cita-cita jeung kahoyongna. Kersana aparatur pemerintahan pakuwu nu diwakili ku wakilna liwah para unsur wilayah Kampung Tanjung
kepala RT RW na sadayana kusir kuring pihormat. Mudah-mudahan sadayana dirahmat dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala, dipaparin kakiatan kanggo mimpin ieu lembur, dipaparin kakiatan kanggo mimpin ieu daerah. Mudah-mudahan doakeun ku sadayana pamarentah urang sadaya sing dijantenkeun pamarentah anu adil. Ibu-ibu, bapak-bapak, pemuda-pemudi sadayana, hadirin kaum muslimin wal hadirat kaum muslimat anu sami hadir anu kusip kuring dipihormat, mudah-mudahan sadayana dirahmat ku Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, puji syukur ka Allah dina ieu waktos urang sadaya tiasa hadir dina haplah anu mulya pangaosat anu biasana bada asar tiap dinten minggon dialihkeun kana enjing-enjing disakantenankeun sareng peringatan dilahirkeun junjunan alam Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam supados rada laluasa waktosna. Utamina mudah-mudahan ibu-ibu, bapak-bapak sadayana nu haladir dina ieu tempat, urang sadayana nu menjunjung tinggi kana ieu acara micinta ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam supados kenging syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kadituna sasarengan sareng Kanjeng Nabi di surga. Amin ya rabbal. Salawat miwah salam salamina dicurah limpahkeun ka junjunan alam Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ditakantun ka kulawargina, ka para sahabatna, ka para pangikutna dugi ka poe kiamah. Mudah-mudahan urang sadayana kaangkeun ummatna kenging syafaat di mantenna sasarengan sareng anjeunana. Amin ya rabbal. Kacida reus jeung banggana hiji jalmi umat Islam anu mika cinta ka nabina. Kacida saena hiji jalmi mun cinta ka rasulna, komo nu dipika cintana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu jadi sabab ayana ieu alam dunia. Sadayana ge didamel ku Allah ngan aya sabab. Ibu didamel ku saha? Sabab aya saha? Aya indung jeung bapa jadi sabab. Mun aya indung jeung bapa alhamdulillah aya urang. Kira-kira mun eueuh indung bapa urang aya urang tah indung bapa urang ge aya nate aya sabab. Sabab aya aki nini, aki nini ge aya nate aya sabab. Aya uyut, uyut ge aya nate lantaran aya sabab. Bau, bau ge ayana aya sabab. Jangkawareng, jangkawareng ge aya sabab. Apal kene. Udeg-udeg ge aya nate aya sabab. Wah, bukti lieur gaditunan. Kaditu ngantai sampailah ka Nabi Adam alaihi salam. Nabi Adam oge aya sabab. Sabab didamelna ku Allah tina taneuh. Berarti aya taneuh di dinya. Mata tong salah dan Nabi Adam didamel tina taneuh, urang keturunan Nabi Adam alaihi salam. Aya urang tina taneuh sanes. Salerosna mah Nabi Adam nu tina taneuh mah. Urang mah tina cai mani. Hasil gabungan cimani bapa urang anu warna bodas digabung jeung cimani indung urang nu warna beureum. Beureum koneng.
tepati apal ya teh. Tapi ningali nog mah lain beureum tapi koneng. Ngan bahasa nog aneh sok beubereumna. Tara nyebut kokonengna. Padahal nog teh konengnya rupa aslina mah. Tah cenah ieu mah cenah da bige can pernah noong. Cimani awewe mah rupana teh koneng. Duka eta teh. Dan jelas gabungan eta jadi we budak, jadi we jelema. Itu sababiah. Ngan Nabi Adam mah prosesna tina taneuh langsung. Berarti orang kapinaon kabata jeung kenteng. Oh dulur. Kapi bibi urudannya kapi aki. Nabi Adam didamel tina taneuh. Ai Nabi Adam teh bapa urang sadayana. Tah Nabi Adam ge aya sabab nyaeta aya taneuh didamel nama ku Allah kun payakun nyan aya sabab nyaeta bahan tina taneuh oge aya nate aya sabab nyaeta tina nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi berarti urang aya sambungan sareng nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kacida teu saena lamun jelema teu cinta ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu jadi sabab ayana urang mun eueuh Kanjeng Nabi mah moal aya urang kantos teu dawuhan Allah dina hadis qudsi laulaka ma khalaqtul aflak lamun eueuh anjeun mah Muhammad lamun eueuh anjeun mah Muhammad mun kaula teu ngieun anjeun mah Muhammad kaula moal ngieun aflak moal ngieun pajajahan moal ngieun langit moal ngieun bumi komo eusi nama urang ge moal aya mun teu aya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kita kacida saena ya peringatan mengingat jati diri urang sadayana sabab sadayana makhluk didamel tina nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kersana Ka'abul Ahbar seorang sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngadawuhkeun saparentosna Allah ngarepkeun bade ngadamel makhluk bade ngadamel langit bade ngadamel bumi Allah nyandak sagegem nur tina nur nyalira teras eta nur ku Allah didawuhkeun kuni kudu jadi anjeun Muhammadan eta Muhammad jadi pertama nate nur Muhammad eta nur Muhammad teh dibagi opat bagian kahiji didamel ku Allah kolam tina nur bagian kedua didamel loh dibalik nur kahiji didamel loh nur kedua didamel kolam eta kolam ku Allah dipiwara cek Allah teh uktub kudu nulis anjeun ngadeg-degna eta kolam aya 1000 tahun mah lila ngageterna teh bakating kureuwas dipiwarang ku Allah kudu nulis Gus aya 1000 tahun kakara nembalan eta kolam teh cek kolam teh ma aktubu Gusti abdi teh kedah nulis naon dawuhan Allah uktub kudu nulis anjeun hai kolam la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah itu nu pangheulana ditulis ku kolam la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah eta kunci surga mah eta apalkeun dina manah urang kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah pangheulana ditulis ku kolam eta piwarangan Allah sanajan Nabi Muhammad nabi terakhir tapi sahadat kanggo Rasul Muhammad mah pangheulana memeh sahadat Nabi Adam memeh sahadat Nabi Ibrahim memeh sahadat ka Nabi Musa sareng Nabi Isa nu pangheulana mah asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah kalimah eta nu pangheulana ditulis ku kolam
jadi tulis ku kolam teh. Terus tina nur bagian katilu Allah ngadamel aras. Uhandei nur Nabi Muhammad teh dibagi opat. Nur kahiji didamel loh papan kanggo nulis. Nur kadua didamel kolam. Nur katilu didamel aras anu badagna istimewa. Langit 7 bumi 7 mah tuh ngemplong di aras. Badag makhluk Allah. Batak dina doa-doa ge Rabbal Arsil Adim. Allah teh pangeran aras, aras teh Al Adim anu badag gede. Langit 7 bumi 7 mah ngemplong di aras. Surga ge mahi aras, padahal surga teh gede. Berarti aras leuwih gede. Teras tina nur nu kaopat Allah ngadamel deui tina nur nu opat teh dibagi opat deui. Jadi nur nu kaopat dibagi opat. Nur nu kahiji didamel akal, nur nu kadua didamel ma'rifat, nur nu katilu didamel cahaya-cahaya alam semesta ayeuna sadayana tina nur nu katilu. Sesa we nur nu kaopat. Buat deh. Eta nur nu kaopat disimpen ku Allah di handapeun aras. Cicing we eta nur teh. Teras Allah ngadamel langit bumi tina nur nu katilu teh langit bumi jeung eusina sagala rupa. Teras Allah ngadamel Nabi Adam alaihi salam tina taneuhna tina nur. Jemat geser sekali tong pengen lah. Waktu sok punung. Eta nur nu disimpen dina handapeun aras sabada didamel Nabi Adam alaihi disimpen ku Allah eta nur teh dina tonggongna Nabi Adam alaihi salam. Disimpen na tonggong. Jadi tonggong Nabi Adam hurung ayat cahaya nyaeta nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malaikat harita nutur-nutur we ka Nabi Adam. Lamun aya Nabi Adam parelok malaikat teh di pangkereunana da hayang ningali nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nu aya dina tonggong Nabi Adam. Cek Nabi Adam teh Gusti geuning ieu malaikat nutur-nutur we abdi, ieu malaikat cicing we ditekangeun abdi. Cek Allah teh Adam, malaikat teh hayang ningali nur kakasih kaula, hayang ningali nur Muhammad khotamil anbiya khotamil mursalin. Nutur-nutur sateh Gusti atuh aya malaikat bisa ningali ari abdi henteu. Cek saha teh? Cek Nabi Adam alihkeun atuh Gusti ka payun atuh nur teh ulah dipengker teuing da malaikat kalah ka ditukangeun abdi. Hoyong pindah malaikat teh ka hareupeun abdi dialihkeun ku Allah teh dina taar. Celok di dieu. Nur teh bercahaya Nabi Adam teh taarna teh sabab aya nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atuh pindah malaikat teh ti tukang teh jadi kaharareup sabab hayang ningali nur Gusti atuh dina taar mah cek Nabi Adam abdi teh teu ningali keneh. Malaikat mah bisa ningali ari abdi nu bogaana nu ditundaanna teh bisa ningali ai lain ngeunteung mah. Akhirna ku Allah dialihkeun kana curug Nabi Adam alaihi salam. Jadi lamun hayang ningali tinggal kitukeun curug katingali. Atuh malaikat yang ngundang-undang curug we beres. Eta dugi ka ayeuna lamun sok tunjak-tunjuk teh tutah-titah teh curug. Bade nitah naon ge ih dugi ka aya paribahasa balas bentik curug ya. Loba nitah bentik curug, maka itu curug teh tukang nitah gitu curug. Tapi nitahna curug mah kasahadapeun, ai kasaluhureun mah jempol. Nya. Ibu osok nitah kasalaki kade ulah ku curug.
bapana kadiekeun bahasana kieu punten manawi nuju salse pangyanakeun anduk bari nunjukna teh kunaon jempol ulah ku curug mah pakuwu tah eta curug KRT na ayo sesuai perintah itu curug. Nabi Adam alaihissalam nyimpen nur teh ditimpenan nur dina curug Nabi Adam alaihis biasa ningali nur. Terus Nabi Adam teh nikah ka Siti Hawa, Siti Hawa hamil gaduh putrana terus ngalih eta nur teh kana rahim Siti Hawa gaduh putra Nabi Sis alaihis terus mapai eta nur teh ngantai dugi ka Nabi Ibrahim alaihis salam nikah ka Siti Saroh anu ti payun teu pindah nur eta teh tapi pas nikah ka Siti Hajar pindah nur ti Nabi Ibrahim alaihissalam teh kana rahim Siti Hajar Nabi Ibrahim alaihissalam gaduh istrina sabariji dua hiji Siti Saroh nu kadua Siti Hajar dua nana ahli surga mata kelamun hayang ka surga pamajikan kudu dua ngan kudu soleh dua nana nurutan Nabi Ibrahim alaihis ngan Nabi Ibrahim alaihissalam nikah ka Siti Hajar itu pamunut di Siti Saroh mata kelamun bapak rek nurutan kudu dititah kudu kolot tong kahayang sorangan dadagoan nitahna we ngan jigana datang ka paeh oge eueuh eta panitah teh moal dititah teh cacing oge akhirnya nikah ka Siti Hajar da teu gaduh we putra ti Siti Saroh teh tos sarepuh teh Siti Hajar mapan masih muda terus nikah ka Siti Hajar alhamdulillah eta nur teh pindah kana rahim Siti Hajar gaduh we Nabi Ismail alaihi salam tah eta hebatna nyandung teh di dinya barokah nyandung kanu ngora Siti Saroh ge ngandeg jadi payun mana Siti Hajar jeung Siti Saroh hamilna payun kena Siti Hajar padahal dina istri mah Siti Hajar teh nu ngora sedengkeun Siti Saroh nu sepuh tapi barokah ngawidian nikah kanu ngora mangka Siti Saroh oge ngandeg gaduh we putra hiji namina Nabi Ishak alaihi salam ti Nabi Ishak gaduh putra Nabi Yakub alaihi salam terus kapapai ribuan nabi eta teh dina sejarah mah Bani Israil tati Nabi Ismail mah teu aya nu jadi nabi putra-putra ngan nur mapai di dinya di Nabi Ismail ka putrana pindah deui pindah ka Adnan geuning seperti awas terus mapai dugi ka Abdul Muthalib akina Kanjeng Nabi Muhammad SAW terus Abdul Muthalib teh nikah ka saha ka Siti Fatimah tuh apal keneh Siti Fatimah gaduh putra seueur putrana teh kan lain Siti Fatimah Azhara lain ieu mah Siti Fatimah istrina Abdul Muthalib berarti ninina Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gaduh putra seueur putrana teh termasuk Hamzah termasuk Abu Thalib pangais bungsu teras bungsuna Abdullah usiana 24 tahun hoyong nikah nyaneangan jodohna teh kenging we ti Bapak Wahab namina teh jadi Bapak Wahab gaduh putra namina teh Siti Aminah nya dilamar eta teh Raden Abdullah teh Siti Aminah teh cantik panggeulisna Raden Abdullah teh kasepna sabab diantawis putra-putra Abdul Muthalib nu katitipan nur Nabi Muhammad ngan Raden Abdullah
Jadi sanaos putrana seueur tinu cikal jeung pangais bungsu mah teu aya nu katitipan nur Nabi Muhammad sallallahu nembe ka bungsu nyaeta Raden Abdullah dititipkeun nur kadinya mata Raden Abdullah teh pangkasetna di antara putrana Abdul Muthalib. Juga nama lamun aya ayeuna ka dieu ngaliwat urang Tanjung Barolotot jigana. Kasep sabab aya nur Nabi Muhammad. Da Abdul Muthalib nage kasep sabab katitipan nur. Deui ka dina hiji sejarah Abdul Muthalib ai Abdul teh Abid ai Muthalib teh Muthalib. Ternyata anjeunna teh boga mamang ngaranna Muthalib. Anjeunna teh diajak dagang. Da asli nama Saibah ngaranna teh. Saha namina? Saibah, Saibatul Hamdi namina teh. Saha namina Abdul Muthalib? Saibatul Hamdi. Pansok dibacanya tadi ganya. Hamdi humidat hisaluhu saniyah akhlakna sae. Naon sababna waktu lahirna aneh orok teh aya huisan. Jadi anehna Abdul Muthalib mah waktu lahir teh aya huisan. Manya aya orok boga huis. Di mana di urang aya orok boga huis. Padahal huis teh ngan hiji di Salambar. Disebut Saibah. Nami orok teh namina Saibah, Saibatul Hamdi sabab akhlakna kacida mulyana. Soleh Abdul Muthalib teh tapi sanes Nabi soleh. Diajak dagang ku mamangna keur ngora. Dah kasep atuh kalembur-lembur teh kabeh nararoskeun ieu teh putra saha, ieu teh putra saha geus erek diparuluk. Kona mah diunggal lembur teh dah kasep. Ai ceuk mamangna nyaeta Abdul nyaeta Muthalib ngaranna teh. Hei, ieu mah abid kaula. Jadi teu tulus sakieu teh kunaon kasep-kasep oge cenah abid mah. Ai abid teh sahaya. Ai sahaya teh budak belian. Itu disumputkeun ku mamangna sabab hariwang unggal lembur dipenta wae rek dikawinkeun. Akhirnya disembunyikan dengan identitas ieu mah abid kaula padahal alona terhormat. Ieu mah abid kaula atuh teu tulus rek kawin kasep-kasep dihanjaka cenah abid. Itu kan anger darajat anu diudag teh sing kasep ge ai abid mah rempungeun. Terkenal we disebutna teh Abdul Muthalib, abidna Muthalib padahal lain eta teh alona sabenerna. Itu kisah menyembunyikan identitas. Ya salamet dagang teh disebut teh terkenal jadi Abdul Muthalib di kasepuhna teh. Nikah ka Siti Fatimah gaduh putra seueur teu disebatkeunnya sabari hiji poho deui dibatkeunana. Bungsu pangais bungsuna Abu Thalib gaduh putra Sayyidina Ali. Bungsuna Abdullah. Bungsuna teh Abdullah. Tah turun nama ka Abdullah nurna teu ka Abu Thalib tetapi ka Abdullah. Usia 24 tahun nikah ka Siti Aminah putra Wahab. Maka eyangna Kanjeng Nabi teh nya Abdul Muthalib, nya Wahab. Abdul Muthalib mati ramana, Wahab mati ibuna. Pun pancakaki atuh meh apa? Tuluy we gaduh putra nuju ka kandung neh 2 sasi. Walamma tamma min hamlihi syahrani alal masyhuril aqwalil marwiyah tufiya bil madinatil munawwarati abuhu Abdullah. Saparantosna yuswa kandungan 2 sasi Raden Abdullah pupus wafat. Jadi putra ngan hiji nah, usia 24 tahun nikah, usia 25 tahun meninggal dunia. Sanajan bungsu ari maot mah pangheulana. Matak ari maot teu ngudag-ngudag cikal, teu ngudag bungsu, maot mah ajal. Omong ngudag-ngudag angka
digana nu panghulana maot kuduna mah abdi dapat A ai A panghulana A kana pangpadorina Z berarti tapi da teu kitu maot mah anger we Raden Abdullah yuswana ngan 25 tahun ibu ngantunkeun putrana ngan hiji-hijina kitu na ge can lahir sabab dina kandungan kene Siti Aminah. Mata Kanjeng Nabi mah putra ngan hiji na semata wayang teu gaduh raka teu gaduh rai ngan hiji na Kanjeng Nabi jaba barang lahir teh ramana tos teu aya masyaallah yatim usia 2 sasihna kandungan ramana pupus teu damang di tanah Abwa di tanah Madinah di dinya antara Mekah sareng Madinah. Terus Siti Aminah jadi sendiri dan ditinggal ku cara diarurus ku wargi-wargi nate termasuk kuraka-raka Abdullah termasuk Abu Lahab Abu Thalib itu warga Hamzah itu ngarurus kasah ka Siti Aminah ka ade iparna dugi ka dina sejarah waktu Kanjeng Nabi Muhammad SAW lahir ke alam dunia dina malam Senin subuh pada subuh pisan dina tanggal 12 Rabiul Awal tahunna tahun gajah dah hese neangan tahun memang harita teh teu aya hitungan rek tahunna tahun naon aya ge tahun Masehi ai tahun Masehi kan eta ayana di Romawi tahun Masehi orang Kristen sedangkan di Arab Saudi mah teu acan gaduh tahun matak disebut nate tahun naon we nu aya kejadian naon pedah aya gajah nyerang Ka'bah hancur ku Allah sebut we tahun gajah gitu. Dia nama lawan harita di Tanjung Allah tahun can aya tahun baheula loba beurit jiga nama disebut teh tahun beurit gitu dah memang udah tahun nate can aya hitungan aya oge Masehi di Eropa Masehi mang hitung nage lain Hijriyah lain Muharram Safar Mulun tapi Januari Februari Maret April tak disebutnya tahun gajah. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil diabadikeun dina Al-Qur'an tahun gajah teh nah anjeun teu ningali kaifa fa'ala kumaha midamelna saha rabbuka pangeran anjeun bi ashabil fil ka tentara gajah. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil nah teu ngajadikeun Allah rekadayana dina keruksakan. Saha pemimpinna? Abraha. Tumpak naon gajah saha ngaran gajahna poho deui Mahmud bener apalan namina teh Mahmud aya 60 gajah pamereti saha gajahna poho deui nya geus sataun jiga nama teu muludan poho deui pamereti saha gajahna ti Raja Najasyi di Habasyah di Ethiopia. Da asli nama Abraha teh lain raja tapi gubernur bawahan raja deui nyaeta Raja Najasyi nu aya di Ethiopia. Raja Abraha teh gubernur Abraha lah istilahna teh. Sabab memang baheula mah pemimpin gubernur teh raja deui wae ngan raja di bawah raja gitu. Jadi raja boga deui raja mun di urang mah meureunan gubernur lah presiden aya gubernur gitu kan ai baheula mah raja gitu we nyebutna teh. Jadi raja di bawah raja. Nanti disebutna teh Raja Abroha padahal nu cocok mah gubernur Abroha nu menguasai negara Yaman. Aslina mah menguasai wilayah Yaman. Sebab Yaman di bawah Raja Najasyi harita. Tadi tanah San'a ayeuna ge aya tanah San'a. Abraha nyieun gereja ngaranna gereja Quraisy. Gereja naon?
Gereja Kules teh dialus-alus, dimegah-megah, dugi kater megah di dunia. Sengaja Abraha supaya loba nu mengunjungi, ulah ngunjungi we ka Ka'bah, tapi hayang pindah ngunjungi na ka San'a, ka gereja Kules, dibangun megah. Ngan hanjakal dibangun megah ge anger we gereja teh tiiseun. Berbondong-bondongna lain ka San'a, lain ka Yaman, anger we makhluk di dunia, jelema-jelema di dunia berbondong-bondongna ka Ka'bah. Sebab memang rek munggah haji ka mana? Ka Ka'bah. Sanaos munggah hajina ge meureunna teu sesuai dengan syariat, da keur jahiliyah. Kumaha munggah hajina ge aya nu teu dibaraju cenah ku kulilingan teh, aya nu hoyotan. Munggah haji nage sacamplengna we geus eueuh penuntun, eueuh disebut zaman jahiliyah. Bahkan patekong nage aya 360 dina Ka'bah teh. Tapi da pengunjung nama teu sirna. Ka'bah mah tiba heula ge loba pengunjung teh. Mesing loba patekong oge. Anger we ngabring di mana-mana wisatawan teh, bahasa euna mah wisatawan. Ngan cek Abraha nurus tunjung ieu teh gara-gara aya keneh Ka'bah ka gereja kuring tiiseun. Akhirna anjeunna ngieun surat rek hayang ngancurkeun Ka'bah. Peuting-peuting aya kejadian luar biasa. Duka apaleun beuran urang Mekah teh yen ieu Abraha teh rek ngancurkeun Ka'bah. Aya nu heureuy peuting-peuting ka gereja Kules. Gereja nu megah teh dilodet-lodetan tai, di kotoran we. Beureun cek bahasa urang mah subversi lantaran rek jerang ka ditu dipieulaan. Akhirna Abraha isuk-isuk gereja nu indah teh bau tai kabeh. Ieu saha nu ngotoran gereja urang? Aya nu naon sing goreng, aya nu apa? Mun ayeuna mah aya CCTV. Aing baheula mah eueuh CCTV. Tapi aya cenah aya urang Mekah cenah nu kadinya teh pamudan masuk teh kamari teh nya geus teguh wae pasti urang Mekah keur makeuheul ka Ka'bah ditambah aya urang Mekah nu ngaheureuyan atuh beuki ngamuk. Abraha teh nafsu ngagugudug laporan ka Raja Najasyi minta dibere pasukan, minta dibere paragi tumpakan perang, mentana teu kapalang, menta gajah. Jadi pamereti saha? Ti Raja Najasyi dibere raja aya panggedena gajah ngaranna Gajah Mahmud. Mahmud eta ngaran gajah. Hapunten bilih aya nami Mahmud di dieu. Ieu mah dan nuju nyarioskeun sanes Mahmud salira ieu mah. Ieu mah gajah. Nu pameret ti Raja Najasyi. Berangkat ke mana? Di Yaman ke Mekah. Ngabring 60 gajah ditarumpakan ku tentara. Bring macam-macam. Sebab rata-rata teu mampu ngalawan tentara Abraha gagah-gagah. Pemimpin di Mekah namina Abdul Muthalib. Itu pemimpin pangsepuhna harita. Dan memang Abu Lahab dia bawahanan atau putra Abu Nusanes teh bawahan Abdul Muthalib. Jadi pemimpin Mekah teh Abdul Muthalib. Abraha lain ngumpul nyerang Ka'bah sing horeng newakan bangsa ingon-ingon di jalan tewah di bawah. Lurus tunjung geus eta mah. Lumayan gitu je bari ngaliwat gitu. Aya nu keur ngangon domba tewah, nu ngangonna diusir, dombana dibawa. Termasuk aya domba nu Abdul Muthalib ditewak ku Abraha jeung balada. Tukang ngangonna lumpat kabur dah sieun. Laporan ka Abdul Muthalib, domba cenah nu salira itu ku Raja Abraha ditewak. Kumaha cek Abdul Muthalib keun bae. Akhirnya Raja Abraha datang ngutus utusan nepungan ka pamimpin Mekah. Abdul Muthalib kamimpinna diajak negosiasi heula. Cek Abdul Muthalib
saya mah tidak akan membela Ka'bah sabab Ka'bah mah geus aya nu bogana anu gaduh nawe cek Abdul Muthalib ternyata Gusti Allah. Abdul Muthalib nyembahna ka Allah geus aya nu gaduh Ka'bah mah nyaeta Gusti Allah. Kuring mah cenah